sia. Saha sia, sok ku aing. Pasti lu tahu. Sia jolim ka manusia tah. Lebok ku sia tah. Tah, ieu tah. Duruk, Gusti, duruk tah. Allahu Akbar. Allahu Akbar sia. Allahu Akbar ku aing disemprot tah. So, sia. Oh, sia cicingna di dinya. Berarti ini sakitnya udah berapa lama? 3 tahun kan? 3 tahun. Udah kemana-mana nggak sembuh. Mudah-mudahan jalan terakhir. Amin. Mudah-mudahan hari terakhir. Jalan ikan harum. Siapa kamu? So. Siapa kamu? Makhluk apa kamu? Makhluk apa kamu, Sob? Makhluk apa kamu? Saya tahu kamu ada di sini. Mau saya hancurkan kamu? Mau saya sapatkan perutnya? Saha? Rek balik. Urang geus lila dak ieu budak ieu. Geus lila. Geus lila ngan eueuh nu mampu. Eueuh mampu. Eueuh nu mampuheun. Urang geus capek. Geus capek di dieu. Jadi eueuh nu mampueun ngaluarkeun. Tah di dieu geus capek. Geus capek di. Jadi ini yang perutnya bikin kamu besar ini dia. Ya. Ini ada makhluk apa aja di dalam perutnya? Ada makhluk apa aja di dalam perutnya? Ada makhluk apa aja? Ada berapa makhluk di dalam perutnya? Hah? Loba. Kamu makhluk semacam jin apa kamu? Bangsa apa kamu? Hah? Dititah urang. Oh, dititah. Dititah ku jelema. Dititah ku jelema. Tuh. Pedah naon cenah? Pedah naon? Boga salah naon ieu jelema? Aya ngahancurkeun we. Angan dibawa eta budak eta ngan hese. Hese dibawahna. Iya. Anu ngajagana. Iya kan mau dihancurkan. Alasannya apa pengen dihancurkan? Gak suka sama ibu ini? Emangnya ibu ini punya apa sehingga kamu mau menghancurkan? Orang yang iri mau menghancurkan kehidupannya. Hah? Kamu makhluk apa? Kamu makhluk apa? Makhluk apa kamu? Setan. Setan apa? Setan belek? Setan apa kamu? Setan jurik nyeriwuri. Jurik nyeriwuri. Setan jurik nyeriwuri gitu. Halus ngaranna euy. Jadi makhlukna os kumaha eta teh setan jurik nyeriwuri, makhlukna kumaha gede gitu. Gede. Siga buta gitu. Buta hejo. Buta hejo. Terus aya buta hejo, terus aya naon deui ieu teh di awakna? Loba pisan. Nya naon wae loba pisan teh. Naon wae? Monyet. Heeh, terus sok kieuan. sok kigituan, Pak. Ngabeh tah beutungna teh nyariun di kieu-kieu ku urang tah. Ku aing di kieu-kieu. Oh, sia di kitu-kitu. Jadi budak teh teh panas teh beutungna teh. Nyariun sarege hese. Hese kitu ieu kieu hese. Goblok berarti ku sia nya. Oh, ku aing dah. Aing mah tuh da teuing lah. Budak eta teh teuing atuh da. Jadi ini di rumahnya ada buhul. Di rumahnya buhulnya disimpan di mana? Buhulnya ada di mana di rumahnya? Di mana ikatan sihirnya ada di mana? Sok. Kenteng. Oh, di nu kenteng. Sok ieu naon teh sok Sok naon? pasir diketukeun ku urang. Diawerkeun kitu tah. Pasir. Diketukeun ku urang. Jadi kumaha cara nyokotanana buhulna? Kudu dikumahakeun cara ngabersihanana. Kudu dikumahakeun. Ruqyah. Nak sahana. Imahna kudu diruqyah eta. Kudu diruqyah gitu. Imahna kudu ruqyah kudu dibersihan. Kudu dibersihan. Jadi ibu ieu teh geus dibawa ka mana-mana tapi anjeun bong kaluar. Can aya nu mampu. Can aya nu mampu. Kunaon atuh? Can aya nu mampu. Can aya nu mampu, can aya nu bisaeun. Jadi we budak ieu disiksa ku urang. Terus ayeuna mampu moal urang. Urang mampu moal. Orang geus capek hayang keluar. Hayang keluar geus capek. Geus lila teuing di dieu teh. Geus lila. Rek tobat berarti nya. Tobat. Bener nya. Tobat.
Tobat. Anjeun geus lami. Tah salama anjeun nyakiti teh os kieu tah batur teh kanyerianana teh tah kitu. Anjeun daek bungku aing disakiti ayeuna. Hayang keluar, ulah dijajabkeun. dijajabkeun. Hayang keluar. Hayang dijajabkeun. Saya nggak akan bung disiksa. Kamu nyiksa orang ini, sedangkan kenapa kamu gak mau disiksa? Dititah udah kedunungan. Aing ge dititah sarua, titah nyiksa maneh. Lamun maneh masih kena zolim ka manusia. Mau dolim deui. Tobat moal. Benar. Benar. Janji. Sokot tah dina ieu, dina beteng orang sokot. Oke, kurang dicokotnya. Dicokot. Siapnya? Siap. Kamu syahadat dulu, bertobat kepada Allah, ikhlas. Ikhlas ya Allah. Ikutin kata-kata saya. Memohon ampunan kepada Allah ya. Tobat ya Allah. Ikutin kata-kata saya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu Alla ilaha illallah wa wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Saya berjanji saya akan keluar dari tubuh ini dan pasukan saya akan saya basmi, suruh keluar juga. Pasukan saya akan basmi semua juga. Akan beriman kepada Allah. Dan akan taat kepada perintah Allah. Dan tidak akan bersekutu lagi dengan dukun yang zalim. Karena saya sekarang sudah beriman kepada Allah. Dan ingin bertobat. Semoga Allah mengampuni segala dosa-dosa saya. Sekarang kamu berkumpullah dengan jin-jin yang beriman. Ya. Sekarang kamu keluar pergi ya. Gak usah balik lagi. Siap ya? Saya bantu, berarti ada di sini ya. Saya ambil ya. La haula wala quwata. Ucapkan assalamualaikum. Sekarang kamu keluar. Kempes sekarang. Alhamdulillah. Istighfar ibu. Bangun, coba dipegang perutnya. Astagfirullahaladzim. Nah, enak kan? Tadi kan gede perutnya. Bangun sekarang ibu. Nih, ulasin perutnya pakai minyak aja ibu. So, ulasin. Belum pernah kayak gini belum? Baru sekarang. Iya, baru sekarang kan. Kami masuk berontak no. Pasok cuman kami nanti namanya ayah KKG, ayah kesel, tapi kan kadorongku. Cobain aja jalan. Mau lan hampang. Coba perutnya. Tuh. Mas ya, pelong ya? Enggak kembung ya? Coba jalanin. Gimana sekarang? Enak? Alhamdulillah. Berarti ibu teh kesini udah berapa kali? Baru sekali ya, diijabah ku Allahnya. Alhamdulillahnya. Ibu hebat sudah mau ikhtiar kesini. Jadi bukan saya yang hebat ibu, ya. Kalau ibu sudah mau berusaha untuk sembuh, sok duduk sana. Alhamdulillah sehat.